Pawai Senen isuk-isuk akses jalan utama penghubung Kabupaten Muruka Kota Bandung, kejit alatan cair limpasan Walungan Citarum anu ngeum Jalan Jero 30 tepi ka 50 cm. Eta cai anu ngeum jalan teh ngegejit patali marga di sabudeureunana sapanjang leuwih ti 1 km. Kaayaan Jalan Raya Banjaran Dayeuhkolot anu mangrupa akses utama anu ngahubungkeun Kabupaten jeung Kota Bandung kakeum cai lilimpasan Walungan Citarum poe Senen isuk-isuk anu jerona 30 tepi ka 50 cm. Eta cai lilimpasan Walungan Citarum teh ngagejed akses eta jalan penghubung. Mangrebu-rebu motor turta mobil kapaksa ngarantai tepi ka leuwih ti 1 km. Rea kendaraan utamana motor anu marogok, alatan maksa norobos jalan utama anu kakeum caah. Salah seorang warga numpak motor, Hilmi Syahlina, ngebrekin, dirina kapaksa norobos cai anu ngeum jalan bari ngadodorong motorna. Dari Balai Endah mau ke Cibereum. Ini motornya kenapa teh? Mogok atau gimana? Banjir, ya ampun aku belum dengar, nggak tahu. Baru pertama kali aku mengalami kesini dan banjirnya. Katanya, emang aslinya orang mana teh? Surabaya. Oh, Surabaya. Ini ngeganggu katanya dengan kondisi ini. Di Narongan mah, caah masih bakal ngeum akses jalan utama sarta paimahan warga di Kecamatan Balai Endah, Dayeuhkolot jeung Bojong Soang, dume hujan masih bakal ngecerek di Bandung tebeh kidul. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.